batur teh ieu rek dicaritakeun teh saha batur teh pamajikan, anak, bapak, emak, mama, uwa dan lain sebagainya. Tuh gitu. Iyalah rek diutar diatur ku urang. Nu paling penting nu nyandung kudu ngararaji bab napakah. Sing hades ya awas mun isukan minggu isuk teu ngaji, ku aing awas ya nu nyandung pokona. Kajian ku disetrap moal menang balik kajian. Sebab ieu loba nu kolot teu dina pakahan. Nyandung teh nu kolot teu dina pakahan, careurik. Ayo nu ngora masya Allah. Masna datang ka Tikoro. Nu kolot badi rorodan we. Mas teh dipindahkeun ka nu ngora. Eta di Cikupakos kitu teh. Masya Allah. Urang Cilongok ge barang pindah ka Cikupa kitu eta. Allah karim. Sabab napakah hayatilu hiji nikah, kadua korobat, katilu milik. Nikah korobah milik, ku sebab nikah ke bakal aya napakah, kadituna bakal aya korobah anak ma bapak mang ta eta ge engke kewajiban napakah milik di urang mah milik teh amat abid urang sebagai sayyidna wajib nganapakahan rokikna amat abid eta tilu sababna. Jadi kakarak akad doang mah deui kakarak akad can wajib napakah ka pamajikan. Kakarak qabil tu nikah bil mahril mazkur tete encan wajib dinapakahan sanajan saminggu sabulan satahun encan wajib napakah. Ke wajib napakah mah di mana-mana pamajikanana geus ditamkin ku salakina. Tak sing hade boga pamajikan teh sebab ceuk Kangjeng Nabi ittaqullaha fin nisa'i. Jaga baik-baik wanita dengan cara takwa ka Allah, sing rempan sing sieun ka Allah mengenai wanita. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah lantaran aranjeun kabeh baroga pamajikan nyarekal awewe bi amanatillah ieu merupakan amanat Allah sing hade. Urang boga pamajikan hiji awas amanat ti Gusti Allah, dua beuki berat tatebang baluh teh amanat sing hade, komo tilu komo opat amanat ti Allah kade. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah anjeun ngahalalkeun ka farji-farji para wanita bi kalimatillah dengan kalimah Allah diatur ku Gusti Allah make pernikahan fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa thulatsa wa ruba dengan cara ijab qabul rukunan 5. Walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kamistian ka urang sebagai lalaki, kewajiban ka urang, kamangpaatanana pikeun para wanita rizquhunna rizkina wa kiswatuhunna jeung pakaianana bil ma'ruf dengan baik menurut aturan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Geus engke nu bakal diatur dina napakah teh tilu sesuai jeung tolakna. Tolak ge tolak hiji, tolak dua, tolak tilu. Ke napakah ge aya tilu rupa. Nafakah teh jang urusan beuteung dahareun jeung inumun, jang urusan pakaian kiswah ngaranna, jang nutupan awak jang sarena
supaya ulah kapanasan kahujanan imah na 3 kadaharan toam ngaranna kiswah pakaian ngaranna maskan imah 3 tuh gitu cara napakah teh ke bakal diatur kusara tentang nafkah teh begitu hari encan ditamkin mah Zaid di kakaknya Sarwiti geus beres ijab kabul Ki Zaid nahaju ka Jakarta sataun ta eta kakarak akad man can wajib napakah lantaran can dialap suka lamun geus nyanggakeun sadaya-daya si pamajikan teh Kang mangga abdi bade dikenyotan ge elos misalna nyanggakeun ti luhur sausap rambut ti handap sausap dampal mangga ieu mendek dikukumahakeun geh kumaha kakak bae ta eta haju salakina ngalep suka karak wajib tana napakah kakarak ditoelan dong make curug irungna ditoel susuna ditoel haju doton aya dotonan kebeneran ditoel eta wancan ka situ can wajib napakah Kangjeng Nabi diinstruksikan ku Gusti Allah nikahkannya Siti Aisyah. Siti Aisyah ditikah ku Kangjeng Nabi umurna teh kakarak 6 tahun, tapi dibina ku Kangjeng Nabi umur 8 tahun. Jadi genep ka 8 3 tahun, 7 8 9 tahun. Tasalila ditikah umur genep tahun ku Kangjeng Nabi disareanana umur 8 tahun. Tak eta Kangjeng Nabi teu mere napakah ka Siti Aisyah. Eta dalilna kakarak akad doang mah Kangjeng Nabi ge teu mere napakah ka Siti Aisyah. Teh bae. Masya Allah kitu nya. Dak baheula mah loba teh kawin gantung. Kanjeng Nabi diinstruksikan ku Gusti Allah titah ngawin Siti Aisyah. Siti Aisyah na teh umurna karakeun masih keneh ngangais boneka. Masih keneh ngangais anak-anakan Siti Aisyah teh. Masih anjang-anjangan keneh iimahan. Malah Siti Aisyah na ge mantes muriang panas, rambutna teh rontok semur rada botak. Kiriman ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril foto gambar lain foto gambar engkos foto mun kuari mah ta ieu kudu dikawin cek Gusti Allah mun bahasa urang nama barang dideuleut jadi mah budak keneh Aisyah ngaranna ta eta tingali ku Kangjeng Nabi nya budak keneh ditikah we ja instruksi Gusti Allah Subhanahu wa taala umur 8 tahun karak ku Kangjeng Nabi sarean mulai tidinya kakarak wajib napakah. Urang ge lamun can disarean mah pamajikan teh can wajib napakah ke geus dialep suka geus dijima kakarak wajib nafkah. Kumaha aturanana? Nafkah eta tergantung golongan salakina. Sebab salaki aya 3 golongan. Aya golongan musir hartina sugih, aya golongan mutawasit hartina sedang, aya golongan mu'sir miskin. Ta eta golongan eta beda engke mere napakahna. Kumaha nu sugih wa ala musirin li zaujatihi kullayaumin muda amin wajib kasalaki anu sugih li zaujatihi pikeun pamajikanana kula yaumin unggal poe muda to amin 2 mud kadaharan ke ditungtung dicaritakeun mudna kadaharana kut balad yakni nu jadi kekuatan di eta negara. Jadi beda-beda. Di Indonesia nu jadi kekuatan adalah sangu berarti beas mud teh. Bahwa di Madura mah nu jadi kekuatan teh jagong mun memang jadi kekuatan anak jagong. Lamun aya jelema nu kekuatan anak teh terigu atuh berarti lamun kekuatan kitu kurma tergantung kumaha nu endeup kadaharna.
sebab anu teu beuki mah kana sangu atuh dibere sangu olam sakumaha urang teu beuki ieu ka kiju teh teu beuki urang mah teu beuki tak ka keju teh dipaksakeun ge kadon olam bae jadi jelema teh sadaerah jeung saadat urang mah kuari ngadahar sangu ngeuna tapi coba mun urang ka Mekah neuleuh urang India ngadaharan empleng saking kuari ona mah rada laletik baheula mah tahun 90 mah empleng teh sagede nyiru tahun 90 datang ke 9 genep mah emplengna sagede nyiru masyaallah eta paranti ngagorengna ge percis Hajar Aswad nu mantap aya nu kasalahan urang Indonesia mah nyium Hajar Aswad teh lain di Baitullah di toko da eta Hajar Aswad ku jadi diasukeun we huluna ka jero atuh horeng panas paranti ngagoreng eta kos Hajar Aswad bentukna kitu eta bede sagede nyiru nya masa kali meuli atuh rombongan ieu meureun saurang nu meuli nama gitu 20 keur can nyaho mah eta si jang parabna horengnya nama dahar tak kos kitu teh dahar aya jitu jamaah mawa tak ka pondok nurutan nyana teh dibawa ka pondok kos itu atuh nu beuki diantepkeun sapoe sapeting keur mah tahun 90 mah panasna 50 derajat leuwih di bahanan paranti nyemprot pan di dieu ge ku pamarentah nah begitu diantepkeun sapoe sapeting masyaallah eta mah sakumaha beusi telas eta kada teu pake nimpah anjing ya sapae eta ku teas-teasna ya Allah eta kadaharan urang luar negeri urang India mah daharna teh kos kitu comot coel terus make saos atawa aya di sambel jeung tek-tek bengek nya na paranti kos kituna urang-urang nurutan kos jahaseum teu beuki urang mah beda deui jeung urang takroni urang habsyi hararideung daharna lain deui urang Indonesia mah sangu sanajan isuk-isuk geus ngawuduk atawa ngupat atawa geus nyong ngasok bade kieu ye lontong tetep bae jam 11 can dahar keneh we ngomongna eta urang Indonesia eta tadi naon tadi mah wuduk can masyaallah kabina-bina aja seorang Indonesia mah mantak beda jeung urang Arab mah jelemana geledek gelasna leutik urang Indonesia jelemana leutik gelas masyaallah santai urang Indonesia geus kitu bae beda adat sebab di mimitian di pondokna ge memang nginumna ge lain di gelas di kastrol langsung tak eleh kebo eneng tak Masya Allah wajib kasalaki anu sugih nganapakahan pamajikanana nu geus tamkin unggal poe 2 mud teh sakumaha samudna nah di dieu dijelaskeun wal mudu mi'atun wa salasatun wa sab'una dirhaman wa sulusu dirhami mud istilah urang Arab dijelaskan ku bahasa Arab nu ngajina urang Cikupa datang ke Irak yang mal kaharti bae atuh mal kaharti wal mudu arisa mud mi'atun eta 100 wa salasatun jeung 3 wa sab'una jeung 70 dirham wa sulusu dirhamin jeung sapertilu dirham hayo kusia sakumaha teh sih wallahu a'lam teu kaharti atuh Arab dijelaskeun ku Arab. Tah, nu mantak ge ieu mah urusan ahli falak. Tuh, kitab di Jawa geus ngajelaskeun tentang rute had jama qasar marhalah ngaranna geus dihitung make ilmu falak. Aya 2 kitab di Jawa ahli falak ngajelaskeun tentang eta. Detik si kitabna mah. Kemudian tentang iya dirham, dinar, dirham Irak, dirham Mekah, dinar Irak, Yordan beda-beda teteh dirham teh gitu kadar gram. Nah iya ge dijelaskeun wal mudu ari samud eta 173 sepertilu dirham. Mun diberatkeun sakitu tah
sepertilu dirham. Eta berat teh sakitu tah sakmuda sakitu tah. Masya Allah. Cekawal asoh mah sakmuda 170 hiji 3/7 dirham. Hese kabeh. Hese kabeh. Puyeng kabeh pokokna mah. Guys, alhamdulillah baheula kunjungan Kiai Daman almarhum ti Mekah ka dieu di samping mawa kitab manasik, mawa oleh-oleh, nyana teh mawa emud ka almarhum ka Abah. Ieu lah emud Mekah keur di dieu aya baye. Poho kukulan teh dibawa. Nyawa di mana meureun kuari? Aya tadi dieu di kotak eta paranti nerangkeun ka santri. Ieu emud oleh-oleh ti Abuya Daman Huri almarhum kadinya 2 kali salila itu kula aya di dieu teh eta mud teh barang kukula kitu diakurkeun jeung letter eta teu sabaraha beda ternyata mud jeung letter teh akur sak mud teh sa letter mucu ngan bentukna nu beda ai letter mah buleut ai mud mah kitu ngagentong kos gentong mah gitu kos gentong jadi luhurna leutik rada leutik bentelu gitu. Kukula pernah dicoba mud jeung letter ternyata sak mud sa letter mucu. Sakitu bae. Tah eta ukuran sak mud teh sakitu. Jadi geus ngomong lempeng nama 2 letter mucu. Kapan bari tah? Tah eta bahasa Cikupa tah teh. Letter tanggeus tah. Lamun di gram ternyata eta ayana genep on. Jadi sak mud eta genep on ay sakilo sabara on 10 on aya nu genep on mud Mekah. Lamun kitu 10 on keur carita genep on berarti setengah letter mud ya. Lamun urang sakilo di letteran aya sabara letter? Sakilo sabaraha letter? Nu nyana aku masih. Tukang beas coba tampil. Jawabannya teh akurat ya nu di dia ya. Tukang dahar doang lain tukang ngaleteran ieu mah ya. Manya sa letter 8 sakilo 8 letter uti dituna. Sakilo tah sabaraha letter? Lamun make letter nu normal nu tero korupsi. Ta eta teh hampir 2 liter. Sakilo teh hampir 2 liter nu normal. Lamun ukuran normal nu sok jang jualan 2 liter mapak. Lamun nu jang meuli, beda pan tukang beas mah jang meuli jeung yang ngajual. Takos gitu. Tah ieu mud keur carita praktis na letter mucung bae geus lah. Aya anu ngitung 5 ons sak mud teh 5 ons. Tah eta mah Madinah mah mudna 5 ons. Mekah genep ons, Irak genep ons. Sedangkan nu jadi patokan Baghdad adalah genep ons. Iyalah surah-surah guru mun make ons. Mun make mud aya mudna baheula mah di dieu ieu tah bawa Abuya Daman ngan kuari atun teh di dieu di dapur meureun kemana meureun tah nu jelas mah aya bae mun di teangan mah ngan mun diakurkeun eta saleter mucung tah kawajiban kasalaki anu sugih ngan apakahan pamajikana unggal poe teh 2 mud. Jadi sapoena nu sugih merena 2 liter. 2 liter mucung tak eta teh geus wajib teh merena. Eta lamun awewe normal, lamun kabeneran nya mah gendut. Kawina kabeneran jeung nu gendut jasa awewena barang dikintal ku urang aya 2 kintal setengah awakna ge. Daharna ternyata nyana teh isuk dahar isuk 5 kilo. Sore 5 kilo jadi 10 kilo. Wah mah alabatan genderuwo teman-teman mah. Tetep wajib tak kasakitu tan nutupan kabutuh.
Ieu kan nu normal eta normal 2 mud eta normal aya leuwih berarti lantaran jelema sugih sok gede daharna. Lamun jelemana ieu naon kitu gedut jasa ta eta daharna leuwih ti sakitu sakumaha cukupna bae. Mantak boga pamajikanna mending ngeuletik. Nah ngeuletik rada irit setik. Rada irit tepati boros teuing. Prak nyolong bade leutik ongko gembul ongko. Ala musirin zaujatihi kulla yaumin mudatamin tengetkeun heula mimiti ngaji urang dina bab nafaqah wajib kasalakina pikeun nganapakahan pamajikanna unggal poe 2 mud lamun salakina sugih mutawasitin mudun wanis pun lamun kelas salakina kelas pertengahan sugih henteu susah henteu sedang nah ieu sak mud satengah mereka pamajikan sapuasa peuting lamun susah miskin muksir ngaranna eta adalah sak mud. Tak cek di dia jelaskan wal mudun tadi miatun wa salasatun wa sab'una dirhaman wa sulusu dirhamin cek sakawal ma miatun wa hadun wa sab'una wa salasatu asba'i dirhamin wa miskinuz zakat muksir miskin dina zakat eta adalah muksir ngaranna jelema nu kaasupkeun miskin nu meunang narima zakat eta golonganna golongan muksir berarti nganapakahanana ka pamajikanana engke adalah sakmud bae. Wa man fawqahu in kana law kulli pamudain raja'a miskinan pamutawassitun. Jelema anu fawqahu saluhureun jelema anu musir ngan can datang kana musir kasugih can datang kamiskin eta geus liwat miskin liwat sugih encan sedangkan ngaranna tah eta teh law kullipa mudain mun nyana dititah 2 mud ukuranana bakal balik jadi miskin kizaen pangkatna teh ieu mutawasit leuwih ti miskin kasugih can datang cek tadi wajib galuarkeun apakah ka pamajikan teh samud satengah ta eta teh ukuran cek pikih dikira-kirakeun in kana law kulli pamudain raja'a miskina mun nyana dipaksakeun titah mere 2 mud bakalna buras jadi miskin ta eta nu kos kitu karena mutawasit geus ulah mere 2 mud jangan mah sak mud satengah bae sebab mun dipaksakeun unggal poe mere 2 mud engke kebal-kebal jadi miskin geus bae sak mud satengah bae merena wa illa famusirun lamun nyana maksakeun mere 2 mud ternyata teu bakal miskin eta adalah sugih nu kitu ngaranna. Jadi peneropongan sugih cak fikih mah andai kata jelema mere 2 mud teu bakal jadi miskin sugih teh kos kitu teh lamun nu mutawasit mere dipaksakeun 2 mud bakal jadi miskin eta ulah maksakeun tetep bae kelas mutawasit bae lamun dipaksakeun mere 2 mud bakal jadi miskin mutawasit bae mun terus mere 2 mud tetep teu bakal jadi miskin eta sugih nu kos kitu ngaranna. Wal wajibu golibu kutil baladilan wajib lan wal wajibu ari wajib nama eta golibu kutil balad galib kadaharan nu jadi kekuatan di eta nagara di urang mah atuh sangu eta nu wajib dibikeun ku urang ka pamajikan kudu paindik talapa wajib alaikun dihi lamun pacek cok perbedaan dina masalah nu jadi kekuatanana wajib anu layak kasalakina Zaid kawin ka Nyi Sarwiti ternyata ieu Nyi Sarwiti teh beda kadaharanana
henteu akur bae dibere beas teh ta eta teh lantaran perbedaan antara kadaharan salaki jeung pamajikan. Nah ieu tetep bae wajib nu layak ka salakina bae tetep bae di negara urang malah geus beas mah beas bae. Ukuran ngitung sugih jeung mutawasit jeung miskina ieu yu'tabaru yasaru wa garu tulu'al fajri. Jadi begitu muncul fajar subuh tadi dinya boga jeung henteu nakarekeun sugih jeung teu sugihna adalah pas muncul fajar subuh. Begitu subuh salakina ieu boga jang 2 mudeun sugih berarti salakina ternyata teu boga 2 mud geus sak mud satengaheun mutawasit berarti mun pajar ternyata teu bogaeun eta ngaranna miskin. Kumaha lamun teu boga bae majat koreh-koreh cok koreh-koreh cok ieu mah jadi lamun can usaha can boga can usaha can boga can usaha can boga engke bakalna dibahas di dieu model kos kitu kumaha. Teu boga bae subuh teh geus teu boga duit bae geus teu boga boro-boro jang kopi boro-boro jang ngawuduk jang nyarap jang dahar ge engke nu biasa jam 10 jam 11 can boga lamun can usaha eta bagi pamajikan na kumaha tamun teu boga bae datang ka jam 11 jam 12 can boga keneh bae can boga jang dahar teh kana pakahan pamajikan. Nah ieu bakal dibahas ke antara boga jeung teu boga. Kemudian kaditu boga na teh aya leuwihna aya anu pas-pasan aya anu teu boga bae terus kadang boga kadang teu kadang boga kadang teu. Nah ieu bakal dibahas kadituna kumaha-kumahana supaya urang sebagai salaki nutupan kewajiban selantaran ieu bakal dituntut engke di hareupeun Allah. Ieu nu bahayana mah lantaran urang kawin ngaji wajib napakoh kemudian orang tengah napakahan kasungut luhur sungut handap mah terus bae napakahan kunya sungut luhur henteu tah ieu engke bakal dituntut di hareupeun Allah. Majikan neangan salakina wala yauma yafirul mar'un min akhihi wa abihi wa ummihi lalumpakan ke di akhirat teh yauma yafirul mar'u min akhihi dulur kakak umum kapanggih jeung adi lantaran kakak mamawa warisan teh dibagikeun ka adina diteangan kabeh ku adi-adina dek lompat ka mana atuh engke di ditu ya ka ditu seuneu ka dieu seuneu lulumpatan nyana lantaran embung didakwa kuno jadi adi-adi baheula surat tanah dibawa bae kuno kolot adina teh dibere saeutik-eutik acan geura modar sia ke di akhirat anggeus di hareupeun Allah nu kuari nyandung 1 2 3 4 tapi teu ngalapakahan geura paeh sia di akhirat diudang-udang kuno kolot sia kajen kuku make diudang dek lompat ka mana mun can ngajebur ka neraka moal beres kuari huahe di pengkolan jeung tukang ojek engke sia masya Allah yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi aya jelema embung ka pagi jeung babaturan lantaran boga hutang can dibayar kuari mah ngeunah bae sumpat sakali can bayar di akhirat dianggeuskeun tetep bae dituntut bae lompat ka dieu cak malaikat mau kemana enggak ada tempat lari lompat ka belah ditu cak malaikat arep endi sira arep melayu endi ora nanggon melayu ning kene mah malaikat ta orang Jawa Timur masalahna lompat deh kade itu, mau kemana? Ya nggak ada tempat lari di sini mah ya kagak ada. Orang kampung Melayu kan jenuh hukum. Lompat, capek, jadi benang-benang oge kapan? Gijeng membuka hutang, diaduk. Sidang di dirinya, saudara hutang, bayar. Duit pan di akhirat mah mana aya duit? Duit, barang geus egel geus spotek geus geus bank BRI sagala Citibank geus arareueuh. Nah, lantaran nya nuntut duit kuari mah amal bagus sia ka dieu. Amal bagus, tomplakeun kana boga hutang.
ternyata amal bagusannya nama joret hutang itu kabayar teu boga amal bagus amal goreng anu kahutangan teu beukeun kanyana masya Allah tinggal nu ieu bae ngeunaheun nu tadina boga hutang di hutang duit teh dibayar ngeunaheun ke di akhirat ngeunaheun mana ngeunaheun nama kabagusan si itu dikaurangkeun atawa mun eueuh kabagusanna kagorengannya dikaditukeun tah nu mantakeun mun boga hutang ulah ditagih geus di akhirat bae lain lalagaan teh kos kitu ya saing mah geus tetep sakali nu aing bae di dunia sia moal mayar di akhirat geus pokona mah ngan ulah nyengkelit hatena ge di akhirat deh ulah yang ngomong di akhirat ongkoh ka tukang teluh ongkoh ulah gitu tenang geus kumaha Allah bae ge di akhirat lah aja bakal parareh yeuh eta sieun jasa ta urang di akhirat di saat-saat kerit luar biasa boro-boro jang batur jang urang ge pikumahaeun kuari urang teh diudag-udag jelema masya Allah rugi ka bina-bina tanu mantap maning diselesaikeun di dunia keneh boga hutang baheula 100 juta duh aya aset ngan sakieukeun panggil jelema kade aing dinten teh boga hutang ka sia 100 juta urut usaha baheula daripada aing di akhirat diudag-udag ku sia aing sia ieu terus terang bae deuk ngahampura atau ngabebaskeun atau kudu diganti ganti tah aset aing teh sawah eta tah kurang ternyata tah kumaha sakurangna tah sia tah sakurangna tah aing mah geus sakikieun aing mah beak tah geus beak derat aing mah dipencet ge lain keluar duit ngising aing ieu geus atuh cara sakurangna mah geus aing dibebaskeun plong hate atawa sajar kumaha ge aing mah tetep bae sasesana aja 50 juta keneh aing tetep kudu dibayar bae urang eueuh jang mayarna nyangakeun ka Gusti abdi teh pandeg mayar mun aya mah lantaran eueuh Gusti merena sakieu abdi mah kumaha Gusti bae tah aman ke di akhiratna tah aman urang boga hutang teu boga jang mayar memang bener-bener teu boga Allah nu bakal mayarna Allah ge nu bakal mayarna geus cak Allah teh emang sia mah bogana sakitu ja aing mah uninga ieu aing mah maha uninga geus salamet sia mah nu penting sia niat deuk mayar tah sakitu bae. Tah eta urang mah kangeunahan teu ditagih-tagih teh kangeunahan jasa. Lah teu nagih ieu sebodoh lah. Eta panyakit dibawa panyakit. Sing hade. Tuh kitu ieu bakal diutar diatur sing hade kakarak nyaritakeun kewajiban nganapakahan bagi salakina nu sugih 2 liter mucung per hari ka pamajikanana. Kemudian anu sedengan 1 liter setengah anu miskin 1 liter nu wajib dibikeunna adalah kadaharan nu jadi kekuatan di eta negara mun di urang mah ieu adalah beas ngitung sugih susahna ieu adalah mimiti hudang es pajar subuh jelema bisa ngojay kemudian dibalangkeun ka laut eueuh angin eueuh ombak nyanana teu daekeun ngojay cicing bae sarua jeung bunuh diri tetep bae kudu ngojay bae jadi ngaranna syariat mantak aya wali nu ditegor ku Gusti Allah aya hiji waliullah naik kapal begitu di tengah-tengah laut kapalna cilaka belah ambualayah batur nu usaha kana ban anu make papan anu macem-macem aya nu salamet aya nu henteu aya waliullah mah aing mah kumaha Allah bae jageuna jag Allah paeh bae aing mah jag Allah henteu pasrah aing mah ka Allah kerebak jag Allah Jibril cepet maneh ngarupa parahu Mikail supaya ngarupa nahodana cepet langsung Jibril ngarupa parahu malaikat Mikail ngarupa nu ngadayungna datang ka wali ka dieu gegeraan ka dieu kumaha Allah bae cak ye ieu mah geus lain lawaneun cak malaikat Mikail cepet hai gerak-gerak naik ka dieu gerak naik di kieu-kieu ge teh ku malaikat Mikail teh jadi titahna ku Allah teh ngan syukur sakitu. Ayo cepat tetep baik kumaha Allah baik jagna
tetap imakuma Allah baik tilu kali nista maja utama di awean ku malaikat Mikail ya kajero unjukan malaikat Jibril ka Gusti teu daekeun malaikat Mikail geus salah di akhirat ka neraka wali eta disidang ku Gusti Allah begitu disidang tetap kudu ka neraka. Di mana letak ka neraka? Siapan eta kuduna bersyariat. Pan abdi mah geus pasrah bae ka Gusti, ja eueuh naon. Pan aing geus ngutus Jibril jeung Mikail ngarupa parahu. Jibril ku aing titah ngarupa parahu, Mikail titah ngarupa pendayungna, haju diawean geus digerokeun 3 kali pan sia cicing keneh bae. Bahkan sia pasrah ka aing pasrah di dinya teh tah salah. Dan mantak pasrah teh aya bener aya salah. Mantak lamun teu ngaji moal bisa. Moal bisa lamun teu ngaji mah atuh. Aing mah kumaha geus pasrah bae ka Allah bodoh ge ka ajeun. Je tolol teh budak. Tolol teh bodoh dipantepkeun bae padahal aya pangajian. Tolol bin goblok bin tidak bersyariat dicarekan ku Gusti Allah. Sia teu bisa maca Fatihah kunaon? Abdi mah pasrah ka Gusti ja Gusti bongan teu mere goblok sia. Aya sia di dinya pondok pasantren aya. Haju sia henteu mondok ka dinya, boro-boro mondok abdi ngamusuhan kiaina. Nah ieu. Zabaniyah seret bae emang pasrah kumaha. Masyaallah salah ta pasrah kos kitu teh. Tetep bae kudu syariat. Urang geus gawin. Geus gawin aja teu boga jang masak. Pemajikan negor ka salakina ka. Atuh pan urang gojang masak pasrah ka Gusti. Cek majikan apa ieu mah ka lamun pasrah urang paraeh. Taeh nang Allah hirup nang Allah. Ieu kakak jadi pinter kieu nang ngaji mana ngaji di Cilongok. Emang bener sih Cilongok baik wen diseret sia. Pasrahna salah tah sia. Siapa lain potongan pasrah kudu potongan manggul siapa atau kudu insyaallah dan mentak pasrah wali baik ketika kudus bersyariat tah eta tetep baik mun teu bersyariat salah ditegor baik ku Gusti Allah tetep dikanarakakeun baik masyaallah karim sebabnya na pangkatna datang kadinya kawalianana nu kudu bersyariat aya wali anu geus teu bersyariat lamun geus memang kudu teu bersyariat mah ku Gusti Allah ge disalametkeun atuh disalametkeun kaya ning aya tawakalna beuki luhur tawakal beuki luhur pan tawakal mah lain sungut di dieu geus eta nyana teh kumaha Allah na teh lain di dieu si wali teh disungut pokos aya jelema ipagahan kona cukup saya ya becak guru nanya sianya tawakal ka Gusti Allah magahan ngaji bae geus magahan ngaji bae nya teh isuk sore tawakal lah ka Gusti Allah tapi di jero hatena mah iraha aing aya nu mere lain tawakal tah kos kitu tah ngetoma teh sungut doang abdi mah pasrah bae magahan ngaji cek nya teh kumaha Allah bae ku Allah diberi alhamdulillah ai henteu atuh kajian tapi di jero hate mah iraha aing aya nu mere tolol teh cenah teh eta kos kitu teh selain disungut tawakal mah di dieu di hate nerapkeun tawakal teh kudu aya nu nungtun guru mursyid ngaranna si ada besi aya haji mursyid guru mursyid lain haji mursyid tambah kudu boga material aja mursyid tah kudu aya guru mendak Muhammadiyah ngeceng bege ka torekat ngeceng bae ka tasawuf naon sebabna memehnya na ancrub ngobrol geus pesimis teh heula moal beres jadi kuduna atuh nya na ancrub heula ngobrol kumaha nu sabenerna rekat teh kumaha nu sabenerna tasawuf teh mun nyana terus gaji bakal ojah heueuh ieu mah memehna geus ngeceng atuh neuk saha nu ngaladenan neuk saha nu ngaladenan balik sia ka ditu tah encan nyaho kumaha
prak-prakanana tawakal ngomong doang tawakal hate bante atau tetep ku Allah ge dicerekan bong sia tawakal sungut sia tawakal teh dijaroi pasrah sumrah ka Gusti Allah teman teu bisa kusungut mah ku hate bae akos jelema teu percaya ka pangeran teu percaya ka pangeran jeung percaya ka pangeran teh di dieu lain disungut ke dicekna ketika menang musibah kok saya jelema teu percaya aya pangeran teu percaya aing mah aya pangeran di mana aya pangeran oh teu percaya diajaklah naik kapal kebeneran kapal teh oleng ku angin kabehan zikir ka Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah nu Islam la ilaha illallah kabeh nu Kristen kitu kene nya teh nu Kristen ge Tritunggal kitu amat zikir jore amat mah Tritunggal aduh haleluya teu bagus tebak zikir kos kitu dan lain-lain sebagainya tiga li jelema nu teu percaya ka pangeran teu percaya ayana Allah teh lantaran dahsyat jasa kapal olengna tetep muntayangnya na kanu maha gaib ya nu maha gaib tulungan abdi teh mulai percaya berarti aya nu maha gaib ngan teu bisa jebutkeun Allah doang lantaran nya can pernah ngobrol jeung ahli Allah. Jadi ketika goyang, nu ieu mah kepercayaanna haleluya. Nu ieu mah percayana ka si Gota Gawatuma. Naon eta? Sia tamatuma sarua bae. Nah, nu ieu ka Allah terus masing-masing. Tinggal lu teu percaya ka pangeran. Ketika oleng mah nu maha gaib tulungan abdi nu maha gaib tulungan abdi itu percaya berarti aya nu maha gaib tinggal diteruskeun deui nu maha gaib saha si aya nu maha gaib nya Allah atuh heueuh boa jadi ketika darurat nya nyahoeun aya nu maha gaib coba ge nu teu percayaan ka pangeran ge ketika menang masyarakat bak ulah tamah dahsyat teuing di jero non di luhur kapal atau di laut ieu mah dibere hese bae perusahaan ambruk nah naon ambruk bos warung segala ambruk teu bogana naon sulit dahar ge nu menta nu mere mun nya menta nu mere nya na gaduh nu maha gaib tulungan abdi sakeuna di abdi jatatanina eueuh diayakeun ku anjeun nu maha gaib sakeuna teh kadangeun ku sok ibadah ka Allah nu maha gaib sa teu nyaho ngaranna pokona nu maha gaib pokona teh mah nu nyieun aing nu nyieun naon deui nyieun langit bumi nu nyieun naon deui pokona nu nyieun kabeh ge nyana nu maha gaib saya teh Allah atuh buat teuing eta cak cenah can nyaho lantaran can pernah ngaji. Jadi lamun ngaji mah urang tah ngaji nyaho Allah atawa tuturunan ti indung bapa pangeran Allah sia sing ade geus terus jadi nyaho urang teh pangeran teh Allah allazi khalaqas samawati wal dan lain sebagainya tuh ku ngaji mah nya dek sakarat emang kafir kumaha dek sakarat tetep mun tayangkan nu maha gaib cenah ge nu gaib tulungan nu gaib ngan teu nyahoeun saha nu gaib tetep bae cilaka teu itu lain namkana tuh patarokah jelema saya dibalangkeun ku Ki Umar ka laut padahal bisa ngojay tapi patarokahnya ninggalkeun ngojay pala dia tafil azar teu wajib diat lantaran sarua jeung bunuh diri urang bisa nangkis aya jelema ka urang ngangsongkeun belati kemudian urang teh bisa lamun nangkis mah ya pencaci karet sapotong mah bisa lah tapi jangan geus kieu bae si dakap si nu tunggu si nu kutunggal kumaha Gusti bae cenah aing mah dek dibunuh ge sabodo bae eta jelema bakal ka neraka lawan tetep bae nyana kitu naon ngaranna ngajotos lawan jak bisa dua rupa bisa ka dieu bisa ka dieu leuh kumaha tuh
ayo tak urang lawat terus bae ku kumaha ngalawan geus teu bisa teu daya teu upaya kakarak di alam ku Gusti Allah di alam tetep bae ilmu bela diri teh gunakeun lamun urang bisa ieu lamun urang cicing bae dicarekan lawan fi narin yunkinul khalasu minha tawa dibalangkeun ka seuneu anu bisaeun lamun nyalametkeun tina seuneu zae dibalangkeun ku Ki Umar kadurukan seuneu kapirunan anu gede nyana lamun kaluar ti seuneu bisa nu sabenerna mah nyalametkeun diri tapi pamangkasa pihak cicing bae di jero seuneu nah ieulah fafidiyati alqaulani dina masalah wajib diatna dua kaul cek sakaul wajib cek sakaul mah henteu lantaran nyana teu ngaluarkeun daya jeung upaya teu berikhtiar teu bersyariat untuk nyalametkeun diri cek sakaul mah tetep wajib diat aidina masalah seuneu mah lantaran seuneu lebih dahsyat dibandingkeun jeung cai mah rada handapan kabahayaanna dibandingkeun jeung seuneu nu mantak mun dina seuneu mah tetep wajib diat tapi lamun dina cai mah na ieu aya keneh naon kitu ngaranna embar teu kudu jadi aya perbedaan antara seuneu jeung cai wala qisas fi surataini teu kudu wajib qisas dina dua surah tadi lamun memang teu aya upaya mah paling diat wa finnari wajhun dina masalah dibalangkeun ka seuneu mah aya wajah nu sejen aya artina aya perbedaan seuneu jeung cai tinggal kumaha upaya jeung henteu na bae walau amsakahu faqatalahu fal qisasu 'alal qatili samasalah walau afara biran faradahu fi agharu fal qisasu 'alal qatil dua masalah kalau alqahum min syahikin badalagahu agharu bagadahu fal qisasu 'alal qadi tilu masalah mereka hiji walau amsakahu bagatalahu agharu fal qisasu 'alal qatili faqat Zaid ditahan ku Ki Umar diceklan ku Ki Umar jadi ari Ki Umar mah nyeklan Ki Zaid diceklan bae geus ku Ki Zaid ku Ki Umar teh Ki Zaid teh jol bae Ki Bakar jadi Ki Zaid teh keur diceklan ku Ki Umar diceklan teu bisa gerak Ki Zaid teh diceklan ku Ki Umar ai torojol Ki Bakar mawa belati datang ditusuk bae jeger bae pae jadi Ki Umar mah ngan nyekelan Ki Zaid doang kunaon jol Ki Umar ditusuk jadi nu ngabunuhna adalah Ki Bakar Ki Umar mah ngan sakadar nyekelan doang tah eta anu kena mana anu kena kisos apakah nu nyekelan apakah Ki Umar Ki Bakar nah ieu nu mana ieu nu mana kira-kira tah mun diangsongkeun ka urang asana urang mau bisa ngajawab tuh saya nyeklan cenah Ki Umar jeklan Ki Zaid teu puguh teu karuh Ki Bakar datang tusuk paeh Ki Umar Ki Zaid teh ku Ki Bakar tah ieu nu kudu wajib kisos mana ieu masalahna walau amsakahu lamun Ki Umar nyekelan hu ka Ki Zaid faqatalahu agharu ai prak torojol Ki Bakar dibunuh ku Ki Bakar fal qisasu 'alal qatili faqat maka wajib kisos wajib balas pati terhadap ka Ki Bakar nu ngabunuh Ki Umar mah henteu kecuali memang tatadina aya kerjasama lamun aya kerjasama mah bagar sia nu ngabunuh aing nu nyekelan duanana tah mah
iman teu Ki Umar nyekelan Ki Zaid jol Ki Bakar buluh ku Ki Bakar nu ngabunuh nu wajib dibales pati Ki Umar mah teu kudu tuh kitu hiji parabiron baradahu biha agharu Ki Umar nyen sumur Ki Umar nyen sumur aya meureun bangsa 12 meter mah jero 12 meter nyen sumur bet ai prak jol Ki Zaid barang geus kitu neuleus sumur Ki Zaid teh kadinya jero amat di tukang aya Ki Bakar dijorogeun ku Ki Bakar jeblus ka jero nu nyieun sumurna Ki Umar tapi nu ngajongklokeun ka sumur mah Ki Bakar ta ieu nu mana ieu nu wajib kisos fal kisosu alal muradi kisos wajib bales pati Ki Bakar nu ngajorogkeun atuh Ki Umar mah sapira nyieun sumur atuh urusan tah mah kos kitu mah sapira nyieun sumur ta eta teh sudah ada model galian pasir di Bitung ngagali pasir teu maksudna ngabunuh jelema ngagali pasir be terus jae lempang di luhur galian pasir ai praktek dijorogeun ku Ki Bakar gejebur kadinya atuh Ki Bakar nu nyieun galian pasir mah eueuh sangkut pautna komo lamun ngagejeburkeun maneh mah atuh pesangkut paut tah Ki Zaid lempang kadinya didelegeun bae ku nyana cai teh ai praktek ngaloncat kadinya brus pae ta eta anu ngagali pasir mah eueuh sangkut paut nah tuh sapira ngagali pasir teh mah urusanna bisnis ai Ki Zaid bisa bae lantaran nyana frustasi cintana ditolak atuh bunuh diri kadinya kelem geus urusan jeung Ki Umar mah kitu nya walau alqahu min syahikin Ki Zaid walau alqahu min syahikin Ki Zaid dijorogeun ku Ki Umar ti luhur puncak aya gunung leutik atawa cek urang kulon mah pasir mah gunung leutik ai gunung mah kakana pasir beda teh bahasa teh mun bahasa tuh di pasir teh berarti hunyur aya hunyur aya pasir aya gunung aya betik aya betok lain deh ya teh setik betik mah rada leutik betok rada gede aya nengtet aya nongtot beda eta beda setik nengtet leutik aya nongtot rada gede setik eta bahasa Sunda mah kos kitu teh coba Melayu nengtet jeung nongtot naon coba yo Malaya lah Malaya Balayu urang mah Sunda mah nengtet leutik saeutik nongtot rada gede nah model ayeuna budak lehoan budak nengtet saeutik tah berarti lehona kakar noran tapi lamun geus biar nongtot tuh tah ayeuna Malayu naon Malayu nengtet jeung nongtot ayo atau nongol bae nongolnya baru dikit nongol bae nongolnya udah banyak nongol ayo urang nengtet nongtot beda ngantek moal bisa ngalawan Sunda aduh ayo kos gituan aya hunyur aya pasir aya gunung hunyur leutik pasir luhureun hunyur gunung luhureun deui gitu teh nya lamun di Malayu mah gunung kecil gunung sedang gunung gede ilu urang mah lain geus nya gunung-gunung bae hunyur leutik ngahunyur doang tah nah pasir enggak ada luhur setik tibatan hunyur wari gunung ya gunung lah Ki Zaid kuari dibalangkeun ku Ki Umar di luhur pasir atawa di luhur gunung nu kahandapna ge embel ieu kahandapna ge sawah kahandapna ge aya empang mun dibalangkeun ka dinya kira-kira bakal nah lah moal kumaha sapira ka embel Malayu naon embel ya tuh lain empuk banyak empuk mah tape empuk embel aduh
embung bahasa Melayu kurang embel bahasa Sunda embel anu bisa dicokotan pakai ingin mamanukan embel jadi henteu teras embel jasa manu kos kitu ngaranna eta maletak ari rada teas ngaranna embel hese aing mah mentak di Jakarta teu betah ge pindah ka nu lembur kurang bahasa pugu Malayu malah tah Ki Zaid dibalangkeun ti luhur gunung eta ti gunung santri ti luhur kahandapna embel misalna atawa empang bakal moal kuku mahalah paling ge bundas ai ukuran paeh mah ceuk syariat mah moal jol Ki Bakar isahayeun ngapung langsung bae kebeneran nya da keur mawa pedang datang Ki Zaid ti luhur dipapageun ku pedang juanger be paeh nei anu kena kisos adalah ngabunuh bal kisosu alal qadi faqat masyaallah geus kulantaran urusanna kisos balas pati bunuh deui Ki Bakar anu tadi ngabunuh Ki Zaid bunuh deui Ki Bakar anu tadi ngajongklokkeun ka sumur atuh bunuh deui Ki Bakar anu tadi mapageun make pedang atuh bunuh deui adapun nu nyekelan Ki Umar teh nu nyieun sumur teh nu malangkeun ti luhur pasir teh masalah tambah kos kitu mah walau alqahu fi ma'in mugrik fal taqatahu wal taqamahu hutu nah ieu kumaha yeun ke coba jelema dibalangkeun ka laut iprak paehna di gege lauk wallahu alam bissawab.